Bismillahirrahmanirrahim. Wa kudratun, kalau kita tahu kudratun, kan? Mohon wa kudratun. Qauluhu aridauhan musannif wa kudratun lapan wa kudratun lama tata lama samangsa nyarios musannif ala sifat tas mana bagaimana kan. Oh iya. Kola innaha eta. Wa pasaroha. Alaman sabara? Sabara aja jarti anak. Wadahaba. Wadahaba ngajalankeun. Sahabat duhum sapalih ulama ila annaha kana sanyana irada teh tarido rido sahabat duhuma irada teh rido yang muali kersatu namun Allah te rido dan wasayati bakal datang non arodu nolak alaihim kaya ba'duhum dikoli kudawan musonik wagoyarot amron lapad wagoyarot amron dan kekumusonik bakal didebat irodat malain rido dan setiap nudi irodat diridoan ku Allah beda irodatin rido mah jelma ngalaksanakeun zina diirodat ku Allah berarti lain dipikari ku. Kayak dina wagoyarot amrun. Wapi kaulina dina ucapan urang sadaya tukhosisul mumkina. Lapat tukhosisul mumkina nang tuken irodat al mumkina kanu mumkin. Eta isyaratun isyaratun ari isyarah. Ta'aluk tanjijil kodimi karena ta'aluk tanjijil kodim bahwa ari ta'aluk tanjijil kodim etatasi subuh nangtu kenana Allah asaya karena hiji perkara ajalan di zaman ajalina disipati kupirang-pirang sifat alati anu yuklamu dikanyaukeun naon annahu sanna Allah eta yujidu ngayakeun Allah alaiha ku irodat fil khoris dina buktina walai tep kana irodat ta'aluk usuluhi kondim ari ta'aluk usuluhi kondim bahwa risuluh ikodim eta sohid solih solahiyatula pantesna irodat pil azali di zaman ajalina di tasisi pikenan tuken maasubu di tasisi serta tetep natangtu bil piliku pagawaian azalan di zaman ajali wabaduh mari sebagian ulama tajalan ngajadikeun baduhum lah kana iradat ta'alluqun tanjijihan hadisan kana ta'alluq tanjijih hadis wari ta'alluq tanjijih hadis eta tasisullah nangtukeun Allah asya'a kana hiji perkara bima kalawan perkara taqodama nu tilama inda izadi nalika ngayakeun Allah bil filiku fi'lu kumijawi lakini tahqiq tapi nu nyata eta anahada tanyana tahsis eta idharun ngadoirkan di ta'aluku tanjiji karena ta'aluku tanjiji kodim la ta'aluku mustaqil lain ta'aluk anu ngawungkul
Waroja keluar bil mungkin kecap mungkin non al wajib nu wajib wal mustahil jeung nu mustahil. Pala tata alaku tu cuman tel kudrot bihima karena wajib mustahil. Pala tata alaku tu cuman tel bihima karena wajib mustahil non al irodat irodat. Al kudrot seperti kudrot. Wasamila ngawengku al mungkin akan mungkin non al khairu alus wasaru jeung goreng. Ilapan barina beda lil mutazilah ka kelompok mutazilah. Mutazilah teh nu ti soledat akidahna. Al qailina nu ngaromong kabeh bi anna iradat Allah sanah iradat Allah mah tala tata'alaku. Kecuman tel iradat Allah bisari kana goreng. Disururi karena goreng wal kobaih jeung pirang-pirang ka goreng. Jadi cik kelompok mutajilah mah jelema ngalaksanakeun goreng man teu diirodat ku Allah ya lieur. Padahal mah rek goreng rek alus eta teh diirodat dikeresakeun ku Gusti Allah ngan aya nu diridoan aya nu teu diridoan. Wa uqiyah dikayakeun non anal qadi Abdul Jabbar Alhamdani eta dahola lebet ye qadi ala Sohib bin Ubad ka Sohib bin Ubad wa indawa eta di Sohib al Ustad Abu Ishaq al Ispiroini ari Abu Ustad Abu Ishaq al Ispiroini palama ro'a samangsa ningali ieu Qadi Abdul Jabbar al-Ustad ka Ustad kola ngandau Qadi subhanaman tanazzaha anil fahsa. Subhanaman maha suci da tanazzaha nubarasi man anil fahsa tina kegolena. Kola ngucap sa Ustad subhanaman laya dripi mulki illa mayasa. Subhanaman maha suci da laya drin te berjalan pi mulki dina karatuan man. Ilama kajaba perkara yasau nungersakeun man. Kala ngada usah Abdul Jabbar apa yuridu nana maksud sarubuna pangeran urang aya sia kana yen ana ngersakeun sarubuna pangeran urang aya sia kana yen maksiat ya Rabb. Kala Ustad apa yasina maksiat sarubuna pangeran kuring karahan karena dipaksa. Kolang ada usabul jabar aru'aita kuma pendapat anjen. In mana anik lamun nyegah kakuring salah di nunudukun. Wa kodok jengah hukuman hadi alaya kakuring birrodik. Kanuhina. Ahsana lewi alus ilama ilaya kakuring. Am asa'a atanga goreng kendirobah. Kolang ustad. In mana akal menyegah ke anjen naon ma perkara warima etala kaman pati ken anjen lapod asa makanya tanga goreng ken iya Allah atau man wa in mana akal menyegah man ke anjen makana perkara warima etala uman pati ken bahwa ari man etayata sunang tuken man birohmatiku rohmatan man kasing sabay jelma yasau nungresakin wa talapa per ihtilaf sal ulama-ulama pi jawa jenis bati pilih surur dina wenang nisbatkeun pagawean goreng wal qobaih tegasna nu goreng ilahi taala warodi ari kaum unggul eta jawa judalika wenangna itu nisbat pi kampi makomi taklim dina wak makom taklim salim ngawuru lapi gori lain di ente dinalian makom salim palaya jujur temenan non ayu kola diucapkan non Allah wadil takholikul kirodati ngada mamunya walkona jiri jeng pirang-pirang babi wa subhanaman ma sucidat rozakon ngarizkian man al-hududa kana hudud. Waman jeng jelma jababa nungarayap dan mana sawka kana cucuk. Ilam yakun namun tebukti ya yukoluk etapi makom italim na makom belajar.
Wa dalil waridalina ala wujub il iroda karena wajib iroda lau ta'ala itan takulan ngucapan ini. Allah wari Allah ita soni'un umidamal lil alam karena alam bil ikhtiar kalawan ikhtiar. Makuluman arisa kabaika dat karena nubuktiman ita kadalika soni'un katajib wajib lau kamanun al iroda tiroda. Allah wari Allah ita tajib wajib lau kalonun al iroda. Wa edan yakidu da'i. Pakodi tafakoh nyata itibat sakulun saban-saban sahiji ala itra kilotoli karena memutlakan ucapan diana utara sana lotala tamuridu nomor satu wasa'a masyur naun dalika ya diana utara muridun di kalami dina dauhan Allah wa kalami ambiyai jin dauhan para nabi na Allah alimu salatu wassalam. Walayu pamu tadi pamin kolina tina ucapan kita muridun biasa bilugoti ngitung-ngitung lugot illa zat kajabadat la sabatan utaplah kanadat non alirodat irodat illa yata akolu karena tekaharti non muridun muridun anu ngeresatin bila irodat kalawan tekeresat wa inna za'a sanajan marbutan bidhalika dina itu illa yata akolu sal mu'tazilat lompok mu'tazilat. Kalau dawan musonik wagoyarot amron ayat kolap pat mulayan irodat wagoyanat nabedaan iya non al irodat irodat amron karena perintah dimana anah kalan mana sanyana irodat eta laisat lain irodat eta aynahu datiyah amron wala mustal jimatan jeng tetep laukan amron pakot yuridu terkadang ngeresakan Allah waya muru marintah Allah sepertos mana ka iman iman seperti iman jelma alima nu'uninga sallallahu Allah min huti iman al-imana kana iman. Wa inna ta'ala ita rodau ngeresakin Allah kana iman min humti iman. Wa maru marintah Allah kaman bi kana iman. Padla yuridu terkadang tengeresakin Allah wa la yamuru tu marintah Allah kal kupri seperti kupur. Min haulai tiyanu kabeh. Wa inna ta'ala ita lam yuridu tengeresakin Allah kaman min humti haulai. Walam ya'murum tu marintah Allah kaulai bi kana kufur wa inna ta'ala talam yuridu tengelesakin Allah kana kufur min hum tin kabeh walam ya'murum tu marintah Allah kana kabeh bi kana kufur qad yuridu terkadang ngeresakin Allah wala ya'muru tu marintah Allah kal kufri seperti kufur al waqinu tumiba miman kajelma wa aliman uninga sallallahu adama imanin kana mual iman iman. Wakal maasi seperti pirang-pirang doraka baina sana Allah taala dan resakeun Allah dari kana maasi walam ya'mur tu marintah Allah bihi kana maasi qad ya'muru terkadang marintah Allah wala yuridu teng resakeun Allah ka imani haulai seperti iman kufar baina sana Allah eta maro marintah Allah ka kufar bi kana man tapi walam yuridu teng resakeun Allah kana iman minhum ti kufar. Wa inna ma'amarhum tayalian marintah Allah ka kufar bi kana ya iman makoni serta kabuktian Allah ya kalam yuridu tengresakin Allah karena iya iman minhum kufar lihikmati yu'allimuha karena hikmah merenyahona Allah ha karena iya irodat subhanahu wa ta'ala la yus'alu ulah ditaras Allah amatina perkara yaf'alu numidamu Allah atupa aksamu ari pirang-pirang bagian eta arba'atun ayat opat wa goroda ngamaksud sal wa gordul musanib ari pamaksudan musanib bidalika ku ya wa goyarat amron eta rodu nolak alaman kajelma za'ama nu nyangkaman minal mu'tazilah anna irada ta'ala sirada ta'ala lipi li gori kana migawe lian Allah eta amruhu eta amaruhu marenta Allah kagoher bi kana fi'lu wal murad ing maksud eta al amru nafsi perkara bangsa nafsi lalapi lain bangsa lapi di anna mubayarota sana ngabeda amna irodat il amri labdi kan amar labdi pigoyati zuhur dina antek naluhir malai satu ayah etapi dina mubayarotuha hilapun hari perbedaan wa inna malilab kena perbedaan etapi il amri nafsi dina amar nafsi bahwa di amar nafsi te eta ikidau nyupri letolabul pilih nyupri migawe ala dianu laisa lain ladi etabi kafin nyegah etarkin ninggalkin awil pilih atami gawe ala di anu wa ari ladi eta kafun nyegah. Idza kana di mana bukti
yeladi eta madlulan nu dituduhkeun non ari ladi dina wi kufa usaupama lapan kufa eureun anjeun ka utruk saperti lapan utruk bila fil kafi perbeda jin kafi al madlul nu dituduhkeun oleh kafi bigwarina wi kufa kulian saupama lapan kufa kala taf'al la taf'al ulah migawe anjeun palaisa lain la taf'al eta bi amrin amar banahin balik tanahi patasu hasil non anal amro sena amar tatawetan anapun amar surotan do gambaran alulan kaiji tatolabul pilih nyepri migawe gue rol kapi bari nanti juga pas sholati seperti sholat wasaniat nuka dua tatolabul pilih nyepri migawe ala di anu wa ila di takapul maduli nyegah nudi kuduh kenonai al inawi kufa usapun lapan kufa wa manayu anda pun ingararang etapa tatau anda pun nayu suratun wahidatun dari gambaran usahiji wa iya di suratun wahidah tatola bulu kafi nyuprih nyegah al madluli inu dituduhkan non al bigwari nahwi kufa kulian seukamana kufa kala taf al seperti lapad la taf al Thank you.